Kan ai urang orang daerahnya. Pasti aya tuangan anu khas. Aya. Nah. Anehna tah, orang Bingung, Bandung. orang Bandung mah naon? Orang Bandung. Iya, dah. Boga bangga peuyeum Bandung. Oh, iya. Peuyeum Seblak lah ayeuna mah. Seblak. Seblak. Ayeuna mah serba dibandungkeun. Aya peuyeum Bandung. Aya awug Bandung. Aya nu sok make mobil geuningan ayeuna mah. Naon? Di Bandung teh. Tahu bulat. Siga ieu nya jadi kadaharan eta teh siga di Bandung nya. Nya. Padahal mah eta ti daerah-daerah Ya, teh. eta. Tahu meureun ti Sumedang. Tuh, Nya. nya. Geus aya cirina urang Cianjur naon, Sumedang naon, Ci ari Bogor naon? Di Bogor mah aya asinan. Asinan. Baju. Sanes tales. Asinan. Asinan tales puguh lah. Tales atil ya. Eta Di mah. Subang mah puguh si ieu teh si madu, si madu Heeh, teh. si madu teh ganas. Aduh, Jadi aya ulah ganas. macem-macem kade ka urang Subang mah. Ganas. Aya ganas. Geus teu wani di baheula ge urang. Aya singa, Oh, singa. si si Singa. singa teh aduh. Jadi kade ulah sok. Jadi mau macan teh wani ka urang singa Subang. beukina ganas gitu. Ya di olesan tales mah. Nah, dipopok ku peuyeum Bandung jepeng.